Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng sim kuring Kakang Robi, masih di channel official Robi Entertainment. Enak sim kuring direncangan ku Mang Ono. Alhamdulillah dina danget ieu tiasa mancen deui di YouTube cenah nya mohon. Dinten kamari sim kuring ngaringkuk 3 dinten tepar ngedrop Mang. Aduh, sehat namanya. Ya ada kumaha cuacanya, faktor cuaca gitu. Cuaca teh harus kumaha ya, aya hujan aya halodo kan. Aya hujan aya halodo. Masih dina programna ngawangkong. Aduh, aya odo euy. Aduh, aya odo euy. Dodo, lain dodo. Odo. Ngobrol ente. Ayo, ayo, ngobrol gampang. Masalah tinggal masalah gampang, masalah ieu mah ngobrol heula. Ngobrol teh di dinya rek naon ka dieu. Geus teh makanan ningali ka dodo. Cik, di dieu geura. Tong ningali heula ka dodo. Aya naon gitu. Aduh, iya ya tamu gitu. Saha tamu teh? Ah ya we ngomong. Tong luat red kan dodo. Sok. Rajin datang ka dieu. Rajin datang teh ka dieu mawa ciput lain mah rupiah. Sok naon naon naon. Tong luat red kan dodo ka dieu ngaretna. Lain. Nyanyi gitu. Bisa nyanyi. Hayang bisa nyanyi. Hayang bisa nyanyi atau hayang nyanyi? Bisa gitu. Oh, hayang bisa nyanyi. Hayang bisa nyanyi. Ka dieu teh bibinya teh hayang bisa nyanyi. Saha ngaran teh? Cara ngaran ngaran ngaran. Ngaran. Nya ngaran. Oh, geus terang saya sampai apa ada apa lah. Saha? Ya. Iya. Abo, abo. Abo teh ieu teh. Abo teh baheula mah tukang naon nya? Oh, ngadenge abo teh baheula mah lain sok ngala ieu ngala naon teh? Ngala cacing we. Cacing. Ibaratna mah dagang bangkong warna-warni di STT teh. 5 ribuan. Bisa nyanyi naon cenah? Anu naon teh? Anu aya Asia mah teh gitu. Naon wae. Anu Asia mah teh anu Kiamat. Oh Tuhan. Irama irama. Anu kieu Tuhan. Eta. Oh, sok bisa teh nyanyi. Hah? Kadang kadang bisa. Kadang bisa. Kadang bisa. Jadi hayang diajar, hayang diajar, hayang diajar nyanyi. Heeh. Tah, cing kudu bentes heula ya nyanyi mah ngaran artis mah kabeh ge bentes. Sok. Cing. Kalau dia dibere opi dodo. Dodo. Bere dodo. Bisa nyanyi. Tuhan. Tah, tah sakitu we. Tuhan. Tong bere calawak atuh. Tong bere calawak. Tuhan. Tuh. Tuh, kembali seuri. Kembali seuri. Lain ngadanguna ge mang. Asa jungjeng. Kembali seuri. Ya sekali deui. Oh, ya. Tuhan. Sok. Tuhan. Kembali monyong atuh teh. Biasa. Lain tapi ngadanguna, aduh. Sedih. Kuatkeun ka sedih. Cucu dan ceceli itu. Lamun ku nyeri untu teh mah teh nya. Cager, cager. Gara-gara ya abo cager nyeri untu atuh. Nah ada kamari tilu poe mang. Kemana itu? Pulang anting, pulang anting, pulang anting, hayu syuting. Ukur kieu ge hayu cenah urang syuting. Ku keukeuh we. Heuh cing ayeuna tah ayeuna ieu teh yang diajar nyanyi ka dieu teh nya. Heeh. Kudu bisa nada heula. Sekali deui nadana bieu ulah bari manyun. Sok. Tuhan. Tuh. Tuh, sok. Tuh. Tong bari manyun. Ayo. Tuh. Sok ting tarik. Tuhan. Wah, halus benar benar. Halus. Halus gantian. Datang ke mana sekali deui enak. Tolonglah hambamu. Sok. Piraku bieu cing kene. Geus podo ieu. Tuhan. Enggak mah urang dinya tah. Urang-urang Gang Demang tah enggak aya sih enggak. Sok, kali Tuhan. Nah, halus, halus tuh. Terus, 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 terus. Tunggal. Tunggal tuh salah enggak mah. Tuh, Apa, Surti? Apa? Gitu atuh. Kira rek tamat nanya. Eh, tabak atuh. Aduh. Ah, alhamdulillah. Sok. Urang tiasa tepung ngariung deui nya sanaos kamari. Memang ieu cuaca nuju ekstrim cenah nya. Pancaroba robi-robi nya khusus kanggo kepala wargi sadaya guna nu ninga mugi mising tiasa jagi kesehatan ulah Amin. siga abdi namru kamari. Ya, mudah-mudahan. Itu damang. Teu damang. Ayeuna mah raga mah damang. Ngan eusi saku nu teu damang. Oh, oh gitu. Cing, eusi saku ya. Eusi saku. Dinya aduh seueur artos saurna mah cing kasihan nambut ka dia lah. Oh, ayo bang. Bang. Bang nama Bang Kuriling aya, Bang Emok aya. Aya bang nambang aya. Si kieu mah ieu. Yang diajar nyanyi. Hayang diajar nyanyi cenah mah. Ieu tak kamari mang, ai kamari teh cenah euy. Kang Robi. Aya ieu konten anu menarik cenah nya. Tuh. Di Bahabo cenah nya. Bah, ngeunaan teh cenah di nanaon cek abdi teh ngeunaan naon. Nya ieu cenah ngeunaan ieu hobi cenah, hobi nu keur alus cenah. Ditanya ku hobi teh, hobi naon? Main kaleci cenah. Rajin hobi main kaleci cenah. Baheula mah da ieu main kaleci, batur mah curugna lempeng. Manehna mekong. Oh, batur mah lempeng manehna mah kieu tah. Kalau huar Matak nyintir. Itu datang teh. Nyintir. Oh, anu gede teh, naon ngaranna teh? Anu gede teh, kaleci Oh. teh. Golono, Tah, golono. Golono batur mah nyintir teh. Dikieukeun manehna mah kieu teh. Gulutuk ka ditu. Tah aya kitu unggul mah. Geuletik kucing. Pengalaman main kaleci teh naon wae. Naon wae cenah. Kecil. Main gambar. Main gambar paling main atuh. Ngapungkeun eta mah. Ah ngapain tuh? Ah ngapain apa itu? Terus main naon deh? Somlah. Aing, aduh. Wae tah nu kikituan teh naon paciwit-ciwit Oh. lutung, hah. Tah, dingding keripik gitu dengan. Aing, Naon? paciwit-ciwit lutung. Si Lutung beuna ka wuku. Tah, eta. Lain pindah ka gigir. Aing, paciwit-ciwit, ciwit nih beuna ka wuku. Ari anu paciwit-ciwit paling juru pare pega non panon non teh juru pare teh non ngaranna teh. Oh, eta. Heeh. Dingding keripik, dingding keripik. Tah, Dingding keripik. Oh, tapi ngalaman eta mamang bener ku dingding keripik. Pengalaman. Ya. Ngalaman dingding keripik. Kucing sumput tapi rai zaman ayeuna mah wah benernya. Ayeuna baheula mah atuh da dingding mulai ucing sumput teh ke zaman peperangannya antara babaturan-baturan urang nu keur laleutik ayeuna mah geus rincuan. Nyari cuan. Geus rincuan tah ayeuna mah pengalaman teh kudu barudak ayeuna mah lulumpatan teh lain kana ieu kana kana gang dengan kana benteng batu di lalu teh baheula mah tah lega urang mah Baheula teh mah halaman teh. Halaman, lega. Bang. Oh, sama iya, pak pedang. Apa pedang? Naon naon pal pedang teh naon? Perang pedang. Tong tang tong tang tong tang. Oh. Ah. Oh. Sebenarnya teh ngalah gedang. Sebenarnya ngajual gedang aing. Aduh, ampun. Asukan teh ngalah Tuh gedang. eta mah ayeuna ka ayeuna keun meureun. Saya we pengalaman eta mah bah. Naon? Aya, ban pas kita lah itu. Oh, sumber pedang. Dia di papisah, papisah. Bagi dua. Oh, bagi dua leh, papisah teh papisah Eta mah jauh. pedanganana nyieunna kunaon? Oh, da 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 harita mah eueuh meuli Ieu nya. mah baheula mah dengan aya awit jeung pedang. Oh. Tek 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 gitu mah nya. Untuk gebog teh nya. Nah, eta teh baheula mah bisa urutan teh main non gitu teh. Nu tong long cenah gitu tah. Oh, ganti kita. Tah, Gatrik. gatrik. Oh, ganti kita nah. Gatrik. Gatrik. Pang pintar Tong, cing kana gatrik teh. ting. Dua tiga empat lima kena tujuh delapan. Tah, oh. Tapi aya sono. Sono gitu, buka ulinan baheula gitu. Eh, sono we. Sono. Eh, Eta Ya, atuh lainnya ulin. Iya, kayaknya teh kamari mah bahas, bahas ngebahas tepi ka mana nya teh teh masalah ieu teh. Keburu ieu Cinta kemarin mah masalah cinta. Masalah cinta. Can tamat cenah. Minta di-cut teh Oh, mang cenah. Ayeuna ditamatkeun tong. Entong lah. Eta mah geus masa lalu. Masa lalu. Masa lalu. Tah ayeuna mah. Ternyata Bah Abo memiliki segudang perasaan, segudang pengalaman pahit di bidang cinta cenah. Ka urang Cikoneng nya harita teh. Entong geus sedih deui, galau. Tong. Galau lagi saminggu kamari. Teu bisa sare cik. Baut ka abi ge ngirim kana WA teh, ngirim emot emot baut. Gitu eh jam medur. Aya samingguna mah karek cager deui. Ieu deui nya, ingat deui nya, Ingat. geus poho ngan poho, Geus poho. geus poho cik mah. Adi deui. Nah, apa teh? Naon? Anu naon teh? Naon teh juga apa naon? Oray-orayan. Ayo orayan ayo naon nih? Ayam-ayaman. Naon tuh? Naon teh kodir. Oh iya teh nih. Naon, Oh. naon, naon, sok, sok ingat-ingat. Memori, memori, buka ke memori. Kakak. Ngopi dodol lah. Ngopi dodol lah ayeuna mah. Bari nungguan Mang Abo. Ngopi dodol lah. Oh, iya. Oke, ieu di mana ieu teh? Dodol ti Garut. Aduh, dodol. Dikersakeun dinten kamari. Garutnya, tuh. Oh, mohon. Ieu khusus kanggo ka Pun Uwa, kamari teh katen Pun Uwa. Nya. Cenah nya ngalongok nuju udur oge sami cenah nya. Mugi-mugi ka Pun Sehat, Uwa lah. Sing sehat deui cenah. Boga dodol. Dodol ieu teh dodol Garut teh nu kieu nu paling ngeunah teh. Dodol Garut. Oh. Aya ngasaan? Ah iya. Nyanyi heula. Ieu Aya nu anu teh teh ngan. anu pangeunah-ngeunahna mangkaning. Nu aya di sisi jalan teh ngan di naon nu arek nagreg teh. Oh. Garut Nagek. Ayo Garut ieu Garut. Japati. Cijapati ah. Cijapati. Oh, Cijapati Ata. Aduh. Mesek pamesekeun. Mesek heula heula urang mesek. Mane mah Oh, kumaha carana? Ya, carana kieu. Urang nyieun game. Ieu nya, kan ieu dodol nya. Nah, Ieu kumaha carana yang kumaha carana kan ieu anggap dodol dodol nu Mang Ono, Mang Ono. Heeh. Ieu teh kumaha ieu teh? Tak ieu dah dodol teh. Ngaserek teh ieuna. Mesek kuce. Ieu dodol Garut teh. Tong bolong wae tong depan. Eh, kumaha carana? Biasanya kumaha gitu. Kumaha carana ngolo Mang Ono sangkan ieu meunang dodol. Oh. Rek tarucingan, rek kumaha sok. Oh. Oh, tiba-tiba naon enakna dodol naon? Naon ngeunahna dodol? Nya dodol mah naon ngeunahnya amis ya dodol mah. Amis we. Dodol mah amis. Oh, amis. Heeh. Heeh. Hayang. Milik urang berarti. Milik urang berarti. Amis. Belah itu. Ini belah itu. Urang miluan ngobrol bae. Oh, bae. Oh. Oh. Tah. Eh, bae bari sarum. Eh, bae. Ieu bisa kajejek mana mahal. Oh, astagfirullahaladzim. Buku lah ya. Ya pesa ieu. Ya, ya, PA aku. PA aku. PA aku. PA aku. Tah. Lain lamun bener di dinya boga keahlian, nya hayang ngopi. Heeh. Tah lamun hayang ngopi kudu boga heula gawe. Lamun bisa dibere. Ya, Heeh. dibere. Heeh. Ayeuna urang ketebakan heuh. Oh. Kan tadi ngobrol masalah kaulinan. Tadi teh ngobrol naon tadi teh masalah kaulinan naon? Main keci. Main kaleci. Eh, kaleci. Terus naon deui? Lain galeri. Tadi itu atuh melongna. Kaleci. Kale kaleci kaleci body urang. Kaleci. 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 Terus yang kedua naon? Mana? Gitu beda. Gatrik. Gatrik. Gati. Gatrik. Ka ka gati. Gatrik. Ga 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 gati. Gatik. Ga gati. Lain galatik, gatrik. Gati. Di dieu geura manehna diuk di dieu. Ampun. Ampun, ampun. Aduh, ka lempang aduh. Ka jalan alus oge. Galatri. Naon kieu teh? Gati. Gatik. Gatrik. Gati. Trik. Tik. Ah. Terus anu katilu? Katilu nu perang pedang. Perang pedang, kumaha perang pedang teh? Nu tangtung tangtung eh tangtung tangtung Bari ngaca ya. Ai tangtung tangtung mah eta mah kenang. Ai ai tang eh naon? Tangtung tring tangtung tring gitu lah. Tangtung ting tung tangtung ting tung. Heuh eta mah kenang disada tung tangtung ting tung tangtung ting gitu eta kenang. Samaruk bajinoran we tung tangtung ting tung tangtung ting. Tang eh tang tang. Ai ge tang kumaha kentang ngek ngek. Nah, gitu. Mah ditu. Ai eh perang pedang ha. Tang ting tang ting tang ting tang tung eh tang pae. Oh. Kan pae. Aneh. Terus Terus anu Cuit-cuit lutung. Cuit cuit lutung. Oh. Anu nu non itu. Paciwit ciwit lutung si lutung. Dina ka maneh. Kaluhur. Kau kahuhur. Ai kahuhur. Kaluhur. Kaluhur. Ai kauhur kauhur gitu. Lu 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 hur. Uhur. Ka Yang nyanyi tapi can bentes teh saudara teh kumaha teh. Eh aja heuh. Bisa. Do re mi fa sol lo lo. Jangan keturunnya. Juga na kosipa gitu. Nah, jadinya yang ngopi. Heeh. Nah, yang ngopi naon ye? Ngaranna naon ye? Do do. Do naon ti mana Betes. ye? Tiga. Garut. Can ka Garut. Tahu kamu. Aku ke Garut. Iya, kamu. Bener lah yang ngopi. Iya. Dono ge mun aya ngopi kudu kitu carana nya. Bahasa genahna. Oh, genahna dia ngopi. Boga etika. Hah? Kudu boga naon? Logika. Lain logika. Etika. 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 Lain Etika mah diteke aduh. Etika. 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 Pak, kudu boga sopan santun. Sopan santun. Ulah asal celebak wae. Terus cukup ieu. Ulah. Sok. Hayang ngopi. Hayang. Ya, dari dinya tadi kan kaulinan, iki hiji kaulinan. Urang tebak-tebakan nya. Tarucingan. Tarucingan. Cing. Hayam rintit nongeng ka langit eta nu babari. Sok naon teh? Ganas. Lain cenah. Naon jauh-jauh. Ieu ngomong hayam kana ganas. Jauh-jauh hayam jeung ganas. Pan ieu teh bahasa teh hayam rintit nongeng ka eta nongeng ka langit. Naon? Naon? Jarum. Jarum. Naon? Jauh-jauh. Ngomong hayam. Kana jarum. Pan ayam naon teh? Hayam rintit nongeng ka langit. Naon? Naon? Sok. Ayam katongeng ka luhur. Naon? Ayam mah digantung cenah di kaluhur gitu. Ngomong hayam ya, hayam rintit nongeng ka langit naon jawabanana? Jawabna? Heeh. Heuh jauh. Ngomong hayam lain jarum. Teh lupat kana jarum. Sato. Hayam. Enggak. Sato. Heeh. Hayam rintit nongeng ka langit naon jawabanana? Ganas cek manehna mah. Bututna. Heueuh naon cok? Taluk, taluk itu taluk. Enggak saya taluk eta. Eh, gagal ya. Teh jadi menang hayam mah keur nongeng alus. Ya. Teh jadi hiji. Gua salah, lompat kana ganas. Hayam teh hayam. Pan hayam teh aya nu rintit yang nongengna teh kitu kan eta mah buntut teh nongeng ka langit gitu. Hayamun we eta mah. Hayamun. Oh, hayam. Hayam nu nongeng. Ya. Bener. Heh? Heeh. Ieu mah. Nggak bisa ngopi. Canda salah. Salah ieu. Jadi. Deui. Ieu mah babari we. Budak leutik ngambai peujit. Jarum. Budak teh lupat kana jarum isi teh. Pan pan naon bi teh? Budak leutik ngambai pejit. Heeh. Naon? Bejit na we kegantung. Kan jauh-jauh pejit. Pejit gantung mah. Apa lagi atuh? Jadi si budak teh pejitnya gantung gitu. Gantung dina naon? Kakakna. Nak bujang. Ngamai pejit mah bawa ke bidan Tatin. Bener bae, bener di budakna pejitna gantung. Berarti ngejar budak tuh heuh. Bisa eta ngobrol aja. Ngopi heula. Makanya Eh, Nah, itu buka kesorangan. kamu tuh. Bukan bisa tuh bukana. Jadi satu. Katuhu pan tadi kan ngomong kudu boga etika. Etika. Oh. Eh. Oh, setahun. Mita, mita. Kompak. Punten. Punten. Cek no. Abi teu tiasa. Tapi teu tiasa. Pamesekeun teh. Mohon. Tah.